Nah, justru dipertanyakan kunaon tuan? Sebab laler mah gambaran hiji sosok binatang anu aya di manusa kalakuanana, panggoreng-gorengna jeung pangbiadab-biadabna, anu teu boga moral adalah laler. Nya nama entep di mana bae. Aya makanan amis, laler entep. Aya makanan pahit, laler entep. Aya makanan basi, laler entep. Aya makanan-makanan nu teu ngeunah cak urang, laler entep. Ditai kebo, laler entep. Ditai sarwiti, entep bae laler. Teu kira-kira laler mah di bangke ge laler entep bae. Nu mancak cek teh Syekh, manusa bakal digambarkeun kos laler, di mana selalu nimbrung di mana bae. Kiai di partai aya, kiai di pamarentah aya, kiai di zikir nasional aya, kiai laler. Hese neangan kiai nu lain laler kuari. Zaki ge bingungeun, cak Zaki di kabupaten kiai laler kabeh. Atuh meureun janyanana pitek. Nah, hiji laler jeung pitek. Keheula, tenang. Ieu lain cak kula, cak Tuan Syekh. Mun marah ka kula, marahan sia Tuan Syekh. Aing mah nerjemahkeun bahasa Tuan Syekh. Di akhir zaman tahun 2014 kiai bakal jadi laler kabeh. Sebab pamarentahna pitek kabeh. Habibna anak pitek. Ah, cenah kiai ora sok sombong, ja kiai osok aya di imah camat, aya di imah bupati aya, bahkan di saluhureun imah bupati je kiai aya. Keur ieu kapanggih ku kula di Jakarta di imah pejabat yang marhaba. Eta cenah kan laler ta lain, aing mah keur nepakan laler. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manaha awliya'ahul wusula ila musyahadati anwarihi saniyah wajtabahum li irsyadil khalqi wa ib'adihim anil wasawisi syaitaniyah wa ja'alahum abwaban liman yuridul wuluja li hadratih wa khassahum bil ma'arifi wal asrari min baini khaliqatih wa aminahum fi kitabihil muqaddasil maknun biqaulihi ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil khatib al-mustafa min banil muttalib ibn Hashim ainir rahmatir rabbaniyati siratillahil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa allaw istaqamu 'ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaq. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam taraktukum 'alal mahajjati wat tariqatil baydha. Al hadis. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci, nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atba tabi'in al mukarramun, para alimil ulama, para asatid, para habaib, bil khusus ka Habib anu ti luar negeri, Habib Zain bin Yahya Al Yamani nu ayeuna parantos aya di tengah-tengah urang. Insyaallah sekedap deui di belah kaler bakal muncul ka dieu ayeuna nuju istirahat. Oge Habib Abdurrahman Al Hirid teka kantun Habib oomean kula, Habib anu rupana teu siga manusa hadir di tengah-tengah urang mirip jin. Aparatur pemerintah wabil khusus ke kepala wilayah DT2 Kabupaten Tangerang, Bupati anu anyar ialah Muhammad Zaki Iskandar, termasuk Bapak Kiai Haji Turmuzi anu parantos istiqomah macakeun silsilah ditunjuk ku almarhum anu kukula harita dicarekan waktunya nendek mundur, daripada mundur macam mana ki maning eureun jadi depag depag mah jurusan neraka, manakib mah jurusan akhirat. Nu jelas mah sing hade. Kemudian para qori nu alhamdulillahirabbil alamin tadi kurang parantos dikupingkeun salah sahijina anu kusim kuring dimuliakeun. Seluruh panitia anu sakieu luar biasana sebulan penataan-penataan dalam rangka haul Tuan Syekh begitu antusias anu ku sim kuring dimuliakeun. Kalayan inayah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah anu biasa urang hadir setiap minggu di majlis taklim, tapi dina minggu ieu berubah wajah. Urang pindah tempat di masjid anu setengah anggeus. Alhamdulillahirabbil alamin. Perlu diketahui saketik bahwa masjid ieu dibangun selama 8 ke 9 tahun. Alhamdulillahirabbil alamin, eueuh dana ti pamarentah sebab sieuneun besi teu ditarima. Lain teu rek mere sebab mungkin dibere disoekeun ku kula atau pake meuli Innova. Nu mantak Bupati Zaki tentrem di dieu tiis yakin ieu masjid atuh pasti sebab teu nyumbang pan. Maksudna lain teu endek ngan ulah. Ulah nu mantak di bejaan lain di masjid ieu bae, di masjid mana bae ulah supaya zikirna mantep. Lamun katempelan duit pamarentah tunduh zikir. Ieu mah bupati urang buringas kadeuleuna. Nyaho manggih jahe nyaho naon. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Simkuring di dieu hanya kawasiatan ku almarhum titah neruskeun lalakon ala kadar thoriqoh, tapi lain berarti ahli thoriqoh, hanya ngajelaskeun bahwa di dunia aya thoriqoh jeung ulah sambarangan asup thoriqoh, ulah sambarangan ngaku thariqah. Di antarana ialah aya silsilah nu setiap haul disampaikan almarhum Abah Simkuring kenging wasiat ti guruna ialah Kiai Arsyad bin Haji Ismail Cilongok. Kiai Arsyad kenging wasiat ti guruna Kiai Dahlan bin Arjai Tanjakan. Kiai Dahlan nampi wasiat ti guruna Kiai Husen Carita. Kiai Husen Carita nampi wasiat ti guruna Kiai Asnawi Caringin. Kiai Asnawi kenging ti Kiai Abdul Karim. Kiai Abdul Karim kenging ti Kiai Ahmad Khatib Sambas. Kiai Ahmad Khatib Sambas kenging ti Kiai Syamsuddin. Kiai Syamsuddin kenging ti Syekh Muhammad Murad. Syekh Muhammad Murad kenging ti Syekh Abdul Fattah. Syekh Abdul Fattah kenging ti Syekh Kamaluddin. Syekh Kamaluddin kenging ti Syekh Usman. Syekh Usman kenging ti Syekh Abdul kitu Syekh Usman Abdul Karim, kemudian kenging ti Syekh Abu Bakar, kenging ti Syekh Yahya. Syekh Yahya kenging ti Syekh Hisamuddin, Syekh Hisamuddin kenging ti Syekh Waliuddin, Syekh Waliuddin kenging ti Syekh Zainuddin, Syekh Zainuddin kenging ti Syekh Syarifuddin, Syekh Syarifuddin kenging ti Syamsuddin, Syekh Syamsuddin kenging ti Syekh Muhammad Hatak, Syekh Muhammad Hatak kenging ti Syekh Abdul Aziz, Syekh Abdul Aziz kenging ti Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul, Syekh Abdul Qadir kenging ti guruna Syekh Abu Sa'id Al-Mubarak Al-Mahzum, Syekh Abu Sa'id Al-Mubarak kenging ti guruna yane Syekh Abul Hasan Ali Hakari, Abul Hasan Ali Hakari kenging ti guruna Syekh Abdul Farad At-Turtusi, Syekh Abdul Farad At-Turtusi kenging ti Kiai Abdul Wahid At-Tamimi, Kiai Abdul Wahid At-Tamimi kenging ti Abu Bakar Shibli, Abu Bakar Shibli kenging ti Abul Qasim Junaidil Baghdadi, Syekh Abul Qasim Junaidil Baghdadi kenging ti Syekh Siri Sikti, Syekh Siri Sikti kenging ti Syekh Ma'rufil Kurhi, Syekh Ma'rufil Kurhi kenging ti Syekh Musa Abul Hasan Musa Ali Ridho, anjeunna kenging ti Musa Al-Kazim, Musa Al-Kazim kenging ti Syekh Ja'far Shadiq, Syekh Ja'far Shadiq kenging ti Syekh Muhammad Bakir, Syekh Muhammad Bakir kenging ti Syekh Imam Zainul Abidin, Imam Zainul Abidin kenging ti Sayyidina Husain, Sayyidina Husain kenging ti Sayyidina Ali, Sayyidina Ali kenging ti Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi urang kenging ti malaikat Jibril alaihi salam, malaikat Jibril kenging ti Rabbul Izzah Allah subhanahu wa ta'ala. Selamat datang. Nyana teu pahameun mun selamat datang. Marhaban bikudubik. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ternyata berputarna waktu ti detik kana menit kana jam ka poe ka bulan ka tahun teu karasa. Lamun ku urang ditafakuran di muhasabah tahun kamari haol panggih deui jeung ayeuna masih di lubuk mata. Satahun eta ternyata lamun ku urang dihitung 365 poe. Lamun dijamkeun kali 24 bakal nongol 8.760 jam. Lamun Habib Rozak umurna geus 70 tahun kali eta tereh modal. Lamun kurang ditafakuran umur eta sebagai modal. Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an wal asri, demi waktu. Allah ngajelaskeun waktu sebab eta adalah merupakan modal. Nu mantak kadituna innal insana lafi khusr. Sanyana manusia yakin lolobana rugi. Ieu teh berarti keur nyaritakeun untung apa rugi. Quran geus ngajelaskeun ternyata lolobana rugi sebab cek Kangjeng Nabi annasun niyamun, manusia horeng keur sarare kabeh ge. Ke fa iza matu intabahu, lamun geus sakarat kakara, oh jahe aya alam kubur teh. Kitur mudi kuari keur ngimpi jadi mui. Zaki bupati urang keur ngimpi jadi bupati. Habib Rozak ngimpi asa jadi Habib. Kementerian Agama keur ngimpi nyana di dunia. Anu usaha keur ngimpi nyana asa jadi manajer. Nu tani keur ngimpi jadi petani. Teu karasa eta impian-impian eta teke ketika Israel datang. Oh, horeng aya hirup di alam nu itu. Alam anu tatadina urang baheula di alam alastu. Ketika Allah nyarita ka roh, wahai arwah, alastu birabbikum? Qalu bala. Lain tah maneh teh ngadenge wahai arwah kaula teh ieu pangeran anjeun. Bala cek arwah sumuhun. Roh teh murni suci. Cek Gusti Allah maneh bakal diturunkeun ngan aya wadah awak jasad. Di jero awak bakal dibere nafsu. Kade maneh teh cek Gusti Allah geus percaya bahwa pangeran teh kaula diasupkeun hiji-hiji ka jasad masing-masing bari diberean nafsu. Cek Gusti Allah lamun maneh balik ke alam nu itu bersih deui tanpa terkontaminasi ku nafsu bakal disadiakeun sorga. Tapi lamun maneh kababawa ku nafsu, kajaring ku nafsu, kabelit ku nafsu, bakal disadiakeun tepira jahanam. Lumayan. Mangga cek arwah teh abdi bade nurut ka Gusti, ah bade rapih we abdi mah. Mangga mangga diturunkeun plek roh ka Ibu Atut atasan Pazaki ngelembar roh diasupkeun ka Wawan teu kuateun, roh diasupkeun ka Habib Rozak kawin malulu. Roh diasupkeun ka kiai takabur malulu, hampir eueuh nu salamat ye. Begitu endek asup ka liang kubur teh kabeh kabawa ku nafsu. Iyalah annasun niyamun, manusia teh molor ternyata. Ke di mana maut kakarak hudang. Ku ayana sakitu cak Kangjeng Nabi tuturkeun kaula memeh maot hudang heula. Mata kaula mah bisa peureum tapi hate kaula mah henteu. Qalbuhu lam yanam wal ainu qad naisat. Mata mah peureum tapi hate mah bentak. Urang mah mata bentak hate molor. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah iyalah urang dina poe ieu mieling kana hiji waliullah anu geus dijelaskeun ku Kangjeng Nabi urang waktu Kangjeng Nabi di aras rek naek solodor aya hiji roh kapayunan Kangjeng, kemudian Sampean Kangjeng teh ditaekeun kana pundakna. Cek Kangjeng Nabi, "Man anta? Saha anjeun?" Cek Tuan Syekh, "Kaula teh cucu tuan." "Saha ngaran?" "Abdul Qadir." Ditinjak ku Kangjeng Nabi, plek, Kangjeng Nabi naik. Cek Kangjeng Nabi, "Qadami hadhihi ala raqabatika wa qadamaka ala raqabati kulli wa waliyin wa waliyatin lillah." Dampal suku kaula aya di luhureun pundak anjeun, wahai Abdul Qadir cucu kaula. Dampal suku anjeun aya di seluruh pundak seluruh wali. Iyalah nu diangkat jadi Kutubul Aulia Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Mirip jeung Kangjeng Nabi, salah sahiji kamiripanana, lamun Kangjeng Nabi teu pernah kaantelan ku laleur. Unggal kitab urang teangan dina kitab sufi nu mana bae, hanya hiji nu akur jeung Kangjeng Nabi dina pada laleur teu daekeun ngentepan. Lam yahtalim qattu toha mutlaqan abada wa mata aba aslan fi mada zamani minhu dawabu falam tahrab wa ma waqa'at dzubabatun abada fi jismihil hasan. Teu daekeun laleur ka Kangjeng Nabi mah. Ka Habib Rozak mah beuh pohara incu tinggal incu digemrong terus. Kitu kene ka Tuan Syekh teu daekeun laleur teh. Nu mantak muridna naros, "Ya Syekhi, aya naon? Kok aneh Tuan mah teu pernah bae kaentepan ku laleur, aya naon?" Cek Tuan Syekh Abdul Qadir, hiji-hijina manusa incu Kangjeng Nabi, ngan kaula hungkul anu laleur teu wanian ka kaula. Nah, justru dipertanyakan kunaon Tuan? Sebab laleur mah gambaran hiji sosok binatang anu aya di manusa kalakuanana, panggoreng-gorengna jeung pangbiadab-biadabna. Anu teu boga moral adalah laleur. Nya nama entep di mana bae, aya makanan amis laleur entep, aya makanan pahit laleur entep, aya makanan basi laleur entep, aya makanan-makanan nu teu ngeunah cak urang laleur entep, ditai kebo laleur entep, ditai sarwiti entep bae laleur. Teu kira-kira laleur mah di bangke ge laleur entep bae. Nu mancak cek teh Syekh, manusa bakal digambarkeun kos laleur. Di mana selalu nimbrung di mana bae, kiai di partai aya, kiai di pamarentah aya, kiai di zikir nasional aya, kiai laleur. Hese neangan kiai nu lain laleur kuari. Zaki ge bingungeun, cak Zaki di kabupaten kiai laleur kabeh. Atuh meureun janyanana pitek. Nah, hiji laleur jeung pitek. Keheula, tenang. Ieu lain cak kula, cak Tuan Syekh, mun marah ka kula, marahan sia Tuan Syekh. Aing mah nerjemahkeun bahasa Tuan Syekh. Di akhir zaman tahun 2014 kiai bakal jadi laleur kabeh. Sebab pamarentahna pitek kabeh. Habibna anak pitek. Ah, cenah kiai ora sok sombong, ja kiai osok aya di imah camat aya, di imah bupati aya, bahkan di saluhureun imah bupati ja kiai aya. Keur ieu kapanggih ku kula di Jakarta di imah pejabat teh marhaba. Eta cenah laleur ta lain, aing mah keur nepakan laleur. Tah, kade bahasa Tuhan Syekh anu luar biasa indah didengekeunana, nikmat karasana, nyelesap ka jero hate, jang tobat mah kumaha Gusti Allah. Ya Karim, hiji-hijina bahasa Tuhan Syekh mah pohara jasa. Nu mantak Tuhan Syekh teh ngahudangkeun urang supaya urang teh ulah hees bae. Abeh urang hirup kuari teh hudang. Katempo geura alam kubur, katempo alam akhirat, dek di mana bae urang hirup. Jadi kiai sing jadi kiai nu nempo alam akhirat, jadi ustad sing jadi ustad nu nempo ke alam akhirat, jadi pejabat sing jadi pejabat nu nempo ke alam akhirat, jadi pedagang sing jadi pedagang nu nempo ke alam akhirat, jadi petani sing nempo ke alam nu itu, jadi karyawan kitu keneh. Lamun geus kos kitu senangeun Kangjeng Nabi urang, Indonesia moal kadenge aya nu korupsi, moal aya. Ieu mah kakarak 10 sedangkan janji 50, 40 deui. Haji Mamin bingung hitungan, sebabnya nage bakal kena. Ilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, annasu niyam. Kumaha atuh sangkan urang teh sadar, nu hese geja sadar. Kufar Mekah didatangan Kangjeng Nabi teh nu sadar saeutik, lolobana mah teu sadar. Abu Jahal ningali mukjizat Kangjeng Nabi teu sadar, Abu Lahab nyaksian mukjizat Kangjeng Nabi teu sadar, Abu Thalib kitu kene teu sadar. Justru sulitnya adalah sadar. Ku ayeuna sakitu sadar nu bermanfaat zikir memeh maot, sadar bermanfaat zikir memeh kiamat. Oh kiai atuh aya urusan zikir mah teu kudu dititahan, kamari di Senayan zikir nasional. Ya Ki Pudoli ge diongkosan pan ka ditu. Kori-kori sarua bae. Oh, loba tambah zikir nu kitu mah kiai. Di imah kandidat zikir, aya nu endek calon lurah zikir, calon bupati zikir, istighosah, istighosah, istighosah. Zikir. Tapi kumaha ieu zikir? Nu mantak cek Imam Ghazali, la ilaha illallah kalimatut tauhid wa tauhid huwa jauharun nafisun. La ilaha illallah kalimah tauhid. Tauhid adalah mutiara anu indah, nu mahal hargana, nu henteu setiap manusia boga. Walahu kasrani, ngabogaan dua cangkang. Cangkang kahiji, cangkang kadua kakarak datang ke lubna. Iyalah Kangjeng Nabi mere gambaran zikir diteruskan ku Sidina Ali melalui Sidina Abu Bakar Siddiq karramallah radhiyallahu anhu, terus ti Sidina Abu Bakar melalui jalurna masing-masing, ti Sidina Hudzaifah jalur masing-masing, ti Sidina Ali jalur masing-masing. Di dunia kaitung thoriqoh teh, di Indonesia NU geus ngitung thoriqoh teh aya sekian, aya sekian, aya sekian. Hanya tetap hiji thoriqoh anu luar biasa di dunia, Qadiriyah wan Naqsabandiyah. Lamun zikir nangan sakadar datang ka cangkang doang kos kumaha kiai? Antakula bilisanika la ilaha illallah. Ta salat maca la ilaha illallah, di Pemda maca la ilaha illallah, di kantor maca la ilaha illallah, di Senayan maca la ilaha illallah. Bung Raden Omama malah make gitar, la ilaha illallah na make gitar. Salah kiai? Wallahu alam. Salah jeung henteuna urang tingali definisina, antakula bilisanika la ilaha illallah. Tapi la ilaha illallah nah henteu bisa ngarobah akhlak. La ilaha illallah dibaca, la ilaha illallah teh didengungkeun, la ilaha illallah teh disiarkeun. Malah kula pernah dititah mimpin la ilaha illallah nasional zikir di Senayan. Keheula besi leutik teuing bebereana teu kauji. Kula mah kudu gede bae. La ilaha illallah. Sering kiai maca la ilaha illallah, masyaallah, alhamdulillah. Buh, lamun dinu sugih panjang la ilaha illallah. Lamun dina tiluna nu maotna susah 11. La ilaha illallah cangkang. Masya Allah. Komo Habib mah lamun susah udah bari liwat aja dah la ilaha illallahnya. Yang penting sholawatnya aja, bego. Masya Allah. Nah, la ilaha illallah teh lisan. La ilaha illallah na akur diomongkeun ku saha bae. Ku kiai, ku ustad, ku pedagang, ku pejabat, la ilaha illallah. Maknana akur, tiada Tuhan selain Allah. Ngan wadah la ilaha illallah na ieu qalbu. Lamun ieu qalbu la ilaha illallah na hayang dunia, la ilaha illallah na hayang berkat, la ilaha illallah na hayang pangkat, la ilaha illallah na hayang jabatan, Nah, iyalah la ilaha illallah cangkang. Bahkan cek Imam Ghazali, walakinnahu qad yasduru minal munafiq alladzi yukhalifu sirruhu jahroh. La ilaha illallah ieu teh kadang timbul ti munafik. Apan si Juned ge maca la ilaha illallah tapi pan mabok. Ngarah ngalana ge mukmin, mukmin si mukmin urang pengkolan. Goblok zina. Maca la ilaha illallah. Ngarana baragus si mukmin, si Juned, si soleh. Tapi mabok. La ilaha illallah udah dibaca. Salat ora. Memang kono di korang. Iya, anak setan dari keronjok ki. Merene wede ikut zikiran. Mendampingi jaki kaya. Ulah wau jeung bupati teh akrab, debantak teh asa-asa, batur sakola. Ngan nyana lulus kula henteu. Tapi di akhirat kula lulus jan henteu. Tenang. Tenang, engke di dunia nyana nulungan kula, di akhirat kula nulungan nyana, kan ka sorga kabehan. Mantap. Ye, bongkar geura ge. Coba bongkar geura ge. Ke, mana nu sebut cangkang? Nu disebut cangkang teh ma fil khalqi. Wata, kebiasaan aya di makhluk. Ya, eta adalah qasrun. Ma fil khalqi qasrun. Kebiasaan nu aya di manusia, di makhluk eta adalah cangkang. Piceun eta geura ge bakal ngeunaheun. Matana coba kuari kunci, celina coba kuari kunci, sungut kunci. Da Sidina Abu Bakar mah mata tadi kunci, celina dikunci, sungut dikunci. Kangjeng anu nyaritana, moal aya sahabat kaula anu selalu ngonci sungutna. Cik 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 cik, coba di mana eta urang meuli koncina jeung kos kumaha koncina? Di apotik mana nu aya kunci cu, kunci celi atau kunci mata, kos kumaha bentukna? Oh, lain berupa fisik. Kunci eta mah adalah mujahadah. Nu tadi nafsu nu ditendenkeun ka diri urang, roh kahalangan ku nafsu, iyalah kudu dimujahadahan. Cik atuh perang ngaranna. Mantak Kangjeng Nabi nyaritakeun perang jeung kafir mah bisa sakiceup, saminggu selesai, sabulan selesai, mungkin setahun, 2 tahun, 3 tahun selesai. Kurang kumaha dahsyatna perang Badar, tapi sakedeung, Uhud sakedeung, kamari ieu Irak, Iran sakedeung lah, kamari ieu multinasional sakedeung lah. Perang aya geus, tapi perang jeung nafsu mah datang ka maot. Cik piceunana atuh, piceun kuari. Kebiasaan nu aya di makhluk kangeunahan dedelean, kanikmatan dedengean, kanikmatan aambean, lazatna lisan letah, kitu keneh zakar, teu meunang mah jahe, moal naek-naek. Nah, piceun. Capek kiai, oh nu teu capek perang. Waduh, ceda ieu mah teu kuat jasa, kuatkeun. Geuning kiai barisa, geuning wali barisa. Ah, mulai kudu kumaha atuh kiai, kudu boga guru, teu boga guru mah moal bisa. Macaan urang dina buku. Nu tadi wiridan diwirid sanajan sederhana, ulah diwirid di imah, edan sia. Ulah cak aing, ulah ulah. Kudu ijazah heula, Habib Rojak ge setengah edan. Ulah. Ulah sederhana eta mah hanya nyambungkeun ka tuan saya supaya urang diaku jadi murid dina thoriqoh teh aya seperti kitu. Adapun ieu omean mah ai wiridan nu aslina moal katotor, moal anggeus datang ka asar. Wiridna oh tas ieu ieu tas ieu ieu mah asal bae ku almarhum abah cirian cenah jang dibaca na ieu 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 ulah kabeh sakieu bae. Emang kunaon gitu? Wow, lamun dibaca kabeh pingsan kabeh, hese neangan nyieun kuburan aing. Pingsan kabeh riuh sebab aya wajdu bakalna. Wajdu teh penemuan hati, istilah ahli sufi wajdu. Ketika urang babacaan Anu bersilsilah dengan sedirina asa ngalayang di mana wajdu ngaranna. Kok asa indah, kok asa ngeunah, kok air zikir urang mah di imah teu ngeunah, dikuncian ku urang. Urang ngala wudu make baju nu bagus cing aing hayang zikir supaya geunaheun. Eueuh. Teu nikmat sebab teu nyambung ka ditu eueuh wajdu. Geus sajam teu ngeunah bae tungtungna mah ka kamar nu hiji deui. Alhamdulillah pamajikan ngongkong ieu nu mantep mah. Ieu waju kakarak ge ieu mah. Leuwih ti waju tah mah anakan ka dituna. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, make tuntunan mursyid. Dibere cara cing la ilaha illallah. Narikna handapeun bujal. Urang mah handapeun bujal teh eta bae pan. Tarik dua jari taekeun ka dieu, buang ka dieu. Luhureun susu katuhu dua jari, banting ka dieu. Handapeun susu kenca dua jari. Illallah. Gidegna aya maknaan, napasna aya maknaan. Tah dengan tuntunan guru mafil khalqi bakal leungit. Geuning ngeunah. Ketika mata urang di perangan, ceuli di perangan, irung di perangan, sungut di perangan dengan parabot alat zikir ka Gusti Allah, nikmat. Mukalah pintu akhirat, kakarak muka doang encan datang kadeule. Urang siap nolak karena dunia, ya dunia tolak tuki tolkotan wahidatan. Wahai dunia, ditolak ku aing sia tolak hiji. Cak dunia kok hiji tolakna, besi aing ruju deui ka sia. Loba nu raruju deui ku hari pugu kiai. Oh hiji bae heulanan. Nikmat zikir teh, Masya Allah karim. Ketika dilanjutkan ke guruna, lantaran geus wayah lanjutna, nikmat kenikmatan teh datang deui, akhirat datang ku hari. Ya karim. Ditolak dunia dengan tolak dua, akhirat datang. Setelah akhirat datang dipeluklah akhirat. Tolak tilu ku aing si acara Sidina Ali. Ya dunia, tolak tuki salasan. Lantaran geus pelukan jeung akhirat. Ketika akhirat dipeluk, Allah cahayana bersinar ke jero hati. Nurul haq, nurul ilah, nur ilahi. Ho ho, cek urang-orang akhirat mah dadamelan Gusti Allah. Akhirat suwe ku aing dicabut. Ndek ditolak ku aing si akhirat, teu hayang aing ka si akhirat. Ndek ka mana atuh cak akhirat? Ka nu nyieun sia aing mah. Kos kitulah zikir teh. Nu mantak kudu aya nu nungtun. Mantak baheula di urang terkenal aya Buyut Mansur. Mursyid. Aya dua manusia nu datang ka Buyut Mansur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon? Kula hayang ijazah zikir. Ijazah zikir. Ayo ka dieu. Masantren teu baheula, masantren teu naon. Ieu masantren, duaan kabeh masantren. Oh masalah. Ieu aya deui nu datang, sia masantren teu? Henteu. Ulah sia mah ka ditu. Nu teu masantren teu meunang cek Buyut Mansur. Nu masantren. Saurang-saurang asup ka kamar. Kita wajuhan kebenaran naik, naik datang ka wiridna Allah, Allah, Allah. Geus datang ka zikir hifzun nafsi. Urang macan pernah ngitungan napas urang. 1 jam napas urang 1008. Lamun 24 per hari kali 1008 sabaraha? Cepet atuh sia, jam mawa HP pan sia mah. Ararese jasa. HP na parati bobogohan malulu. Beb, cepet beb. Berapa tuh jumlahnya? Lamun satahun napas sabaraha? Geus pernah diperhitungkeun lobaan dipake zikir apa lobaan dipake kana dunia? Encan pernah urang. Niamun. Seorang diurukan ku Buyut Mansur. Allah. Hu Allah kajrohu keluar Allah keluar. Saurang deui maneh maneh mah zikirna naik ulah ulah ulah. Nyana keur ditawajuan ge pan aing mah dibere ulah. Akur ya. Datang ka imah dongeng. Aisyah tadi Ijazah zikir, ijazah. Dibere naon? Allah, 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 sesuai jeung napas. Es ya. Aing mah ulah, ulah, ulah. Aja kumaha? Aing ge bingung wirid tah ulah ieu. Bingung aing ge. Salah meureun tah Buyut Mansur. Kunaon mere ulah-ulah. Ah, aing puyeng aing mah nya wirid ulah, ulah, ulah. Aing mah endek ya Allah, Allah aing mah. Jeung teu kudu make tasbih wirid kos kitu mah, sesuai jeung napas, keur leumpang, keur diuk di luhur mobil, keur sila, keur ngedeg, sesuai jeung napas. Allah, Allah. Ngan teu meunang. Bapak-bapak, ibu-ibu kabehan teu meunang sebab eta mah lanjutan tina la ilaha illallah. Engkena moal beres. Datang-datang di universitas bae henteu ka SMA heula, wah moal beres. Menang sabulan urang ka ditu deui kunaon dek ngalaporkeun wirid mah nya ulah-ulah. Ayo atuh ka ditu deui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh sia cek Buyut Mansur muhun. Abdi ndek ijazah wirid teh. Oh ayo ka dieu. Asup ka kamar. Sia mah naeknya. Allah. Hu Allah. Allah. Pas. Si keluar si asup ka dieu. Sia naeknya. Tuturkeun. Ulah. Ulah. Kieu deui bae. Zikir ulah-ulah. Puyeng aing mah. Aduh, ieu ku aing digancakeun ulah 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 ulah. Teu beres si zikir. Ah. Salah kajian kumaha ge. Nista maja 3 kali utama. Bener ka ditu deui? Salah ya guru ya. Mere wirid ulah-ulah. Ih, di Sukabumi mah uka-uka. Di Brojak tong uka-uka mah. Datang dia, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia datang ka dieu katilu kali dek nanyakeun wiridannya. Mohon, diwirid teh ku sia. Diwirid tolol sia. Henteu, goblok. Eh, kumaha tuh aing? Wah, aing mah emang carekanan guru meureunana. Gade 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 gade. Diuk, diuk, diuk. Nah, menurut sia zikir ieu luhuran Allah ta luhuran ulah. Nyangakeun sadaya-daya kumaha buyut bae. Aing nanya ka sia, ieu luhuran Allah Allah ta luhuran ulah-ulah. Teu bisa jawab abdi. Tanyakeun coba ka kiai nu sejen. Tanyakeun ka kiai nu sejen. Atuh luhuran Allah Allah ulah masalah. Laporan cenah ti kiai-kiai teh horenganan Allah Allah ulah ulah masalah. Kiai kudu guguru deui ka aing. Moal beres sa kiai. Zikir nu panghebat-hebat mah ulah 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 eta nu hebat. Dek diterangkeun cek Buyut Mansur eta mah siloka hartina ulah teh eusi zikir. Mun maneh bisa ngeusian zikir make makna ulah maneh jadi wali. Moal kebel seminggu jadi wali. Bisa hiber ujianana. Ente yang ka Bali hiber ka ditu. Ngan ti Balina ka dieu mungsrut sia. Mah nya hiber dipake ka Bali, neuleuh ka Kute beureun. Wah, ye cek Buyut Mansur ulah teh hartina tilu. Hiji mun urang teu boga ulah menta. Nomor kadua di mana dibere ulah nampik. Nomor katilu di mana geus dibere aya di imah urang ulah disimpen. Bisa sia kos kitu. Sakali deui. Lamun sia teu boga ulah menta, menta batal sia. Mun dibere ku batur ulah nampik, tarima sebab anugerah ti Gusti Allah. Lamun geus aya ulah disimpen, bikeunan ka batur, bisa sia kitu. Oh, pohar, hese eta mah atuh. Moal aya hiji-hiji acan asan wae di dieu eta. Tah, luhuran ulah nu mantak zikir teh ya, lisan. Allah, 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 maknana ulah, ulah, ulah. Lain diwirid, makna eta mah laksanakeun. Teu boga cadu kudu menta, ulah menta. Kiai nu nyieun proposal. Zaki puyengeun bupati urang. Cek Zaki puyeng katanya ini proposal kiai hese jasa. Neangan cilongok eueuh cek cenah teh. Teu kudu make proposal, bere mah bere bae. Oh masalah. Ya iya. Cadu kudu menta, ulah menta. Nomor kedua dibere ulah nampik, tarima. Nomor katilu aya ulah disimpen, bikeunan. Coba pangneangankeun saurang we ku aing. Mun aya dipake jimat ku aing teh jelema. Di minyak misikan ku aing. Dibungkus make kain putih, dibeberkeun ka dia aing bisa hiber bisa. Tah, sebab lamun geus kos kitu wali ngaranna. Zikirna geus Allah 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 naik ka dituna hu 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 hu. Pantak kula inget di Baghdad harita sejarah dina kitab sufi di Baghdad ketika tahun baru atau lebaran raja ngundang penggede-penggede, ngundang kiai-kiai intelek, kiai-kiai anu dianggap mendukung pemerintah, jeung kiai-kiai salaf diundang istimewa ta raja. Ketika lebaran diundang kabeh, weh korsina ge geus aya merekan model kos kita. Ku lagi murigak bulu tadi aing merekna mana ieu? Sial aya merekan. Aya kabeh, us raja mun kuari mah meureun presiden, menteri-menteri, kemudian gubernur di naon gitu MPR, DPR pusat ya, di bawahna bupati-bupati araya kabeh. Camat doang eueuh. Eueuh camat mah handap tah mah. Kabeh aya. Kiai ge sarua bangsa kiai-kiai intelek modern termasuk kiai salaf. Wah, disuguhan ku raja luar biasa. Aya hiji kiai make samping Rudin. Make baju Rudin. Kaos kopiahna beureum. Tuh, mawa anjing hideung. Mawa anjing hideung datang ka dinya, anjing teh ya disimpen di kursi, ai nyana diuk di handap. Anjing di kursi. Kabeh neuleukeun isi kiai bego-bego teuing. Kok jadi kieu kiai? Atuh kunaon diondang ieu ku raja. Wah, rusak pemandangan. Situasi jeung kondisi kabur cek. Wah, teu beres. Begitu cak tuan raja, jamuan-jamuan yang telah disediakan dipersilahkan untuk dicicipi. Wah beh nginum roti di dahar. Kiai eta mah teu ngadahar rotina jeung inuman dibikeun ka anjing. Kabeh bingung. Haju anjingna sasada. Pok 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 pok. Teu beres. Kabeh silih kicepan. Punggawa-punggawa kabeh silih kicepan ku ari mah menteri. Kulantaran geus teu kuat, Menteri Dalam Negeri ngegerokeun MPR kade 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 kade. Amankeun eta. Amankeun. Dik dikaluarkeun atau anjingna kaluarkeun atau kumaha atau ulah sasada ta anjing. Heh. Akhirnya pidato ketua MPR. Saudara-saudara sekalian, di tengah-tengah haplah kita ada pemandangan yang kurang sedap. Salah satunya ialah oleh bapak-bapak dan para kiai telah terlihat seorang kiai bawa anjing hitam. Ini merupakan penghinaan terhadap negara, terhadap raja. Bagaimana kira-kira persetujuannya? Apakah harus dibiarkan atau ini harus diusir? Setuju kabeh pemerintah mah usir. Kiai ge nu moderna usir tah mah kos kitu. Salap ge bangsa sasalapan mah usir. Tinggal hiji kiai. Ulah, ulah diusir. Ieu kiai halaj ngaran. Anjing kadeleuna ku mata urang anjing. Padahal ieu lain anjing. Ieu kiai geus bisa ngaluarkeun nafsuna. Nafsu kiai halaj ieu dibentukeun anjing hideung. Nyana mah nafsu geus bisa ditungtun. Geus bisa dipermainkeun kumaha kahayang nyana. Bila perlu nafsu ditendang. Kadang-kadang ditungtun, nyana geus henteu dituduh-tuduh. Henteu dikuasai ku nafsu, malah nafsuna anu diseret ku nyana. Nafsuna anu ditalian ku nyana. Nafsuna kadang-kadang kumanehanana diome. Iyalah seorang kiai anu istimewa. Bapak-bapak mah raja, menteri, henteu pernah ngaluarkeun nafsuna, bahkan di jero dada basi keneh aya sabaraha anjing keneh. Di jero bupati, di jero gubernur, di jero menteri, aya sabaraha puluh anjing hideung? Hah? Di jero kiai aya sabaraha keneh anjing hideungan? Lain kudu diusir, guguru atuh nemah. Lantaran nafsu urang mah hayang diuk di nu ngeunaheun. Nya mah geus teu hayangeun diuk di handap, malah anjingna nu didiukeun di korsi. Pan bapak mah teu kabagian korsi hiji bae ge, wah, di exit sia ku aing panitia goblok beredan. Teu kabagian korsi aing, pan aing teh pejabat. Pan aing teh kiai nu mulia, kok teu dibagianan korsi? Nafsu teh kos kitu. Tah kiai ieu mah geus bisa ngaluarkeun nafsuna. Lain kudu diusir, urang kudu guguru. Lamun nagara bisa ngaluarkeun nafsuna model kiai ieu, moal terjadi seperti anu ngadekem-ngadekem di ditu. Salamet ujianana. Kula mah sedih atuh. Lamun Anas kudu ngadekem pan teu kiai. Bejana di Tangerang ge Pak Jaki aya nya nu bakal ngadekem kan kiai. Tuh nya unggut-unggutan heuh. Asana Ki Pudoli meureun. Wah, teu beres. Nah, iya, akibat anjingna tadi keluarkan. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, thariqah adalah hiji jalan khusus untuk menuju Allah, menghilangkan nafsu setan jeung dunia makhluk. Ketika geus bersih di hate, dititah deui ku Gusti Allah, ulah cicing di leuweung, ulah cicing di imah. Ndek saha nu mituturan jelema kena nyahueun rukun wudu, kena nyahueun rukun salat. Mun pejabat kena nyahueun bener jujur jeung adil, mun petani kudu nyahueun. Atuh deuk kumaha balender aja kiai na ge anjing hideungna masih di dieu keneh. Dibabawa lain puluh ratus anjing. Encan dikaluarkeun mah datang ka modar niamu. Ngolor ketika urang maot digambarkeun kalakuan urang waktu keur di dunia. Mata Ki Husen begitu manehna ngala wudu, beres ngala wudu, bersih awak, make baju nu bersih ka masjid. Betul ka masjid kapanggih ku Syekh Junaidil Baghdadi. Stop. Aya naon mama? Husen teh murid daripada Ki Junaidil Baghdadi nu tadi kurang di silsilah. Wudu deui sia, najis. Jageus bersih jasa. Baliknya ka imah mandi. Geus mandi ngala wudu rapih. Geus rapih make baju nu bersih ganti. Dengan mantap melangkahkan kaki, percaya dirinya. Itu datang ka lawang masjid. Cek guruna Syekh Junaid, stop. Masjid mah tempat ka Allah, suci masjid mah. Ulah didatangan model sian najis. Aing najis di mana ya? Ya Allah. Mama, abi hija bersih jasa sakali deui sia ka ditu. Wudu. Ceknya sial meureun baju ye. Apa nang pamere bupati gitu ye. Sial ye. Eueuh masalah. Maksudnya atuh lamun bupati na korupsi ai Jaki mah tuh henteu mantap. Ih, sok salah bae. Tuh lamun Bupati Agus Junara ngerendem. Iya masalah tuh ieu mah aman. Kadituna mudah-mudahan aman selanjutna. Oh, amin. Delekeun lamun nyana korupsi ya urang nu ngadili. Janang urang milih pan bener teu? Ye, ulah hese-hese mun kadenge korupsi bebeja ka kula. Maksudnya dek naon? Dibenta korupsi. Barengan pajaki jeung kula. Mun samiliar sing 500. Ah, teu beres. Balikan deui ke dongeng ye. Begitu nyana sakali ah bersih aing mandi, wudu bersih, beres pakaian buah nang meuli sorangan. Langsung ke masjid. Itu jauh keneh. Najis ya. Geus beak cak jalan. Geus beak abdi ieu. Wajan kuku bage geus teu bisa coba najis apa lebah mana. Baju sia bersih, wudu sia rapih, sesuai jeung fikih, hate sia najis. Kunaon tuh di jero hate aya duniaan dibawa ka masjid, masjid mah tempat ka Allah, ulah sok dibabawa hate tah hate. Najis ya mawa ka masjid hate. Hate aya duniaan, hate aya hubul jah, hate aya hubur riasah. Najis masjid paranti ka Allah, simpen di luar dunia, simpen di luar jabatan, simpen di luar masjid tahta kerajaan. Ka jero masjid mawa Allah karak mantep. Ya Allah ya Rabbi, horeng kos kitu najis atuh najis. Lamun kuari disurtil ye hiji-hiji asup ka masjid ulah aya nanaonan, kosong masjid. Kosong, oh panitiaan-panitiaan acan. Paling ge Habib Rojak datang kadinya ngejengker jana. Ya Karim, urang menyaritakeun laler, urang laler, nyaritakeun anjing sejuta anjing aya di awak urang. Carita najis awak urang pinuh ku najis, masih kena loba keneh cerita-cerita sufi. Komo Tuan Syekh Abdul Qadir manakibna geus luar biasa. Kakarak carita tadi bae ge urang ti Buyut Bangsur, Masya Allah luar biasa. Urang teh boga jimat nu mantak kukula harita Patriana rada didukung, kamari ieu WH rada didukung supaya jadi gubernur. Hiji kula mah hayang ngaberesan eta doang tah makam. Nu sejen-sejen mah sabodo lah teh mah. Makam doang abe urang zarah ka ditu kapanggih. Jeung sajen ngabangun makam. Babari pan ieu zarah urang teu puguh. Buh, situs anu luar biasa. Mantak doakeun Pak Zaki supaya jadi gubernur, benar. Supaya bisa ngabangun Banten, benar. Memeh Zaki atuh WH supaya jadi gubernur. Nah, lamun WH embungan atuh kula. Aduh, Masya Allah. Iya, zarah urang teu nyaman. Teu nyaman kapanggih jeung urang Banten teh sieun urang. Wah, ieu Jawa Barat lain ya. Haji Kasan mah geus paeh asana. Tapi ieu potonganana akur ya. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kula mengisi tentang silsilah, kemudian ala kadar nyebit thoriqoh. Ulah wani-wani besi aya nu ngembangkeun thoriqoh, mending tanya heula. Lantaran kadituna bakal cilaka. Kakara kupasan nomor kahiji kosru, kadua, katilu, kakarak datang ke lub encan diparud dijieunkeun aci, kakarak jadi waliun min auliyaillah. Kabelah dituna mun geus jadi wali aneh deui. Kumaha anehna? Mun tadi anti dunia geus jadi wali leuwih anti kana dunia, ngan duniana ngahadam. Mantak wali mah model. Mun baju pang bagusna, mun mobil pang bagusna, naik Lexus terus wali. Aduh, baby mah geus kletik. Mun aya nu leuwih luhur ti Lexus mah misalna Rolls Royce, ngan aing dihijikeun jeung Wawan meureun. Brabe atuh. Ya, jadi aneh engke bakalna. Geus eueuh dunia nuturkeun, ngan geus balik teu hayang. Ceritana masih panjang keneh ka dituna lantaran urang mencarita Imam Syafi'i indah jasa. Kewalian Imam Syafi'i nu ku urang dimazhabkeun pohara jasa. Nu insyaallah kula minggu hareup jadina minggu bapak-bapak nu kamari diumumkeun Sabtu, ternyata minggu ba'da maghrib insyaallah menuju Mesir, kemudian Yordan, Palestina, Mekah, Madinah. Doakeun ku kabehannya. Mudah-mudahan kula salamet, nu di dieu salamet kabehan, urang silih doakeun bisa kumpul deui di minggu kaopat engke. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, can anggeus carita thariqah ngan dicukupkeun sakieu heula, ala kadar jang gambaran-gambaran bae. Encan nyaritakeun tentang karomah-karomahna. Wah, nyaritakeun karomah Buyut Bansur nu sok didongengkeun ku kolot urang, ku guru urang, pohara jasa. Aya jelema nu menta wiridan lantaran di lemburna loba pamalingan, batang ka Buyut Mansur. Dibere wiridanan apan mantep geus kieu bae wiridanana nya, wiridkeun ku sia, rezeki geus dibagi milik moal pahili sia nyaho aing leuwih nyaho, wiridkeun eta ku sia tengah peuting geh pamalingan moal daekeun. Beneran diwiridkeun rezeki geus dibagi milik moal pahili sia nyaho aing leuwih nyaho, rezeki geus dibagi milik geus sia nyaho aing leuwih nyaho, aya pamalingan ka dinya. Bo atuh aing dikanyahokeun burung kunyana. Sia nyaho aing leuwih nyaho. Ya Allah ya Rabbi. Isuk-isuk nang hampura. Heh naon ya? Kula hampura. Aduh geus dikanyahokeun kula teh dek maling. Ya Allah, wiridan manjur amat ieu sakieu. Coba minta ke Habib Rozak, lain kos kitu punya nemu. Ya Goniu, ya Goniu, ya Goniu, ya Goniu. Nya nama serius minta wiridan. Oh, Bari nya teh sugih-sugih ya goni ya goni. Tapi Buyut Mansur mah mere wiridan teh pohara jasa tah sok inget ka. Sok inget ka di itu teh anu sok kurang di jarahan teh di mana di Madura sakara? Ki Khalil Bangkalan. Ki Khalil Bangkalan muridna teh ya, muridna ye, rakyat dah rakyat. Melak bonteng, asal dek diala geus kapiheulan ku pamalingan. Asal isuk dek diala geus kapiheulan ku pamalingan. Aduh, sakjana aing nu melak batur nu ngasaan. Kadanan ngajual atuh ngasaan-ngasaan sakjana. Ah, aing bebeja we ka guru aing. Ki Khalilna keur magahan santri. Pas jurumiyah, keur magahan jurumiyah. Pas datang, waalaikumsalam bari ceurik. Eh naon? Ulah melak bonteng aja. Bonteng dari piheulan ku pamalingan. Aja maksudna pamalingan supaya beunang. Lah, geus bae lamun aya pamalinganana tah mama keur ngaji Zaidun Qaimun, bacakeun Zaidun Qaimun. Artina Zaidun Qaimun teh Ki Zaid nangtung. Geus bae nya ka ditu. Bener. Pas datang ka ditu tak isuk-isuk aya pamalingan keur maling. Hah, bismillahirrahmanirrahim. Zaidun Qaimun. Pamalingan nangtung bae kieu bae. Kieu bae, manjur Zaidun Qaimun. Anu merena wali. Coba nu merena Habib Rozak. Gelut di dieu. Wali manjur wali mah. Teu kudu hese jeung wali mah. Masya Allah, sapoe sapeuting nangtung bae bebeja deui nya ka mama. Mama ulah nangtung bae. Sedangkan pemalinganna atuh tatangga kula. Tah ieu mah supaya cager deui. Oh, cager deui neruskeun nu kamari. Zaidun roja'a. Ki Zaid balik hartina. Bacakeun ka ditu ge. Datang ka ditu. Zaidun roja'a. Bang, alhamdulillah. Sakiana aing kunaon ku sia atuh disirep nangtung bae. Wiridan aing, wiridan naon eta? Asal aya pamalingan Zaidun Qaimun supaya nangtung bae. Coba ku aing deuk disiap. Deuk dicoba. Bener, di kebon nu sejen aya nu maling. Zaidun Qaimun. Terus bae maling. Sial teu manjur. Masih loba keneh dongeng-dongeng dongeng. Carita teu kudu ka Baghdad-Baghdad. Dicarita sekitar urang ge wali-wali Allah. Masya Allah, luar biasa. Iyalah urang cinta ka Kangjeng Nabi, cinta ka para wali Allah. Atuh teu panasaran sebab Kangjeng Nabi nu dicintai ku Allah, wali Allah nu sangat dicintai ku Gusti Allah. Atuh maknya urang mencintai nu dicintai ku Gusti Allah henteu kabawa ka ditu. Mudah-mudahan urang kabehan nu hadir di dieu khususna umumna muslimin wal muslimat kabawa ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dibawa bendera Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dihijikeun jeung Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sekilas-sekilas adapun carita tuntunan-tuntunan thoriqohna eta mah rahasia. Engke bae saha nu hayang silahkan datang ka kula atau ka Habib Rozak. Silahkan tama datang, di mana geus gede hutang datang. Frustasi ngaranna teh mah. Kula neuk norekat bae, emang kunaon kitu lah geus teu hayang usaha cekin. Emang kunaon? Hutang sebelit hulu. Sia mah lain neuk norekat frustasi mah. Gitulah para jamaahnya, hapunten tina sabudaya kalepatan sareng kakiranganana. Kurang kupingkeun tamu urang anu tiaman Habib Zaid bin Yahya kaleresan hampura aya nu membisiki kadu ka kaula hiji Kiai Nur Hasan Cikande nuju kritis urang doakeun, kadua Kiai Gomrowi Panggang, nomor katilu Habib Lutfi anu direncanakeun bakal ka dieu kelelahan manehanana hampura-hampuraan sangat lelah acara keur peuting ge setengah acaranya na pulang lain teu maksud ka dieu sangat lelah cek maneh teh bisa dipaksakeun padahal nyana tetep hatena di dieu. Urang doakeun mudah-mudahan dibere kekuatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala jeung urang ge sarua mudah-mudahan dibere kekuatan ku Gusti Allah sehingga urang dihijikeun jeung para ulama, para habaib jeung para zuriat-zuriat Kangjeng Nabi, para aulia Allah di bawah bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakitu bae pihatur ti sim kuring, hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.